rumah tangga laka senenge sampai ane mabok bae. Ah, cetek ngalah bro gitu patut. Nah, caringin sisi astana melak tomat sisi sawah, mun kawin make agama datang rahmat jeung magfirah. Mang Amin dahar tambusu, Mang Iip nginumna cangkir, lamun kawin make nafsu datang hansip mawa gegenir. Caringin sisi astana melak tomat sisi sawah, mun kawin make agama datang rahmat jeung magfirah. Neng Afifah nikah sang Cep Ahmad, ganggu aturan agama, syarat rukun dicumpuanan. Panjelma abring-abringan, tisub jedur, pika berang jedar, pika sar jedar, pika peting jedar, ngaduakeun sadayana. Tokoh masyarakat, ulama, sahabat dekat, tetangga, kerabat hadir. Lamun Ahmad jeung Afifah pagaya-gaya di mariuk saat-saat kawin, pasti jelma ngaromongkeun. Temani hareupeun ge tukangna mah ting harewos, dari mulut ke mulut, dari telinga ke telinga, dari pintu ke pintu, bisik-bisik tetangga. Kini mulai terdengar selalu di telinga hingga menusuk di kalbu. Da masih nyanyi ge aing mah malah elo joget moal. So, ayeuna panganten geus nikah Afifah, ciuman coba ku saha ku Ahmad. Ahmad galentoran ku Afifah. Aya nu protes moal? Aya urut ka bogohna. Urut ka bogohna mah ningali Ahmad kawin ka Afifah teh ngaliwat ka dieu teh bari cerita bari nyanyi tadi teh tak percaya. Tapi ini terjadi. Kau bersanding duduk di pelaminan air mata jatuh tak tertahankan, kau hianati cinta Ici ini. Pamana urut kabogohna neng Ici kabana. Sup ka jero kamar panganten, aya nu ngintip, sape na mah nu ngintip. Ha, Ahmad bajeng Afifah ngeureuyeuh we. Sabulan sabada nikah ngawitan neng Afifah orolohan. Kunaon Afifah asup anjing, dipariksa teh positif hamil. Ari hamil puguh salakina mah moal era ngabeja-beja bahkan bangga salaki alus gawena. Ditanya ku tatangga na muli ti mana neng Afifah wangsul ti bidan ce EN. Misana nu nyana EN. Ari nikah tos sabara sasi neng ka opat sasi ari ena hamil sabara sasi opat sasi ulu panginten rasnya. Sanes neras abdi mah ce EN da mau nawe sareng Ahmad na siang wengi. Protes mah ce EN moal, paling geng ngaduakeun nu neng ari engal dipercanten mah. Diduakeun ku eteh neng nasing sehat, putra nu dikandung nasing sehat, ngalahirkeun nasing lancar, putra nasing soleh solihat. Caringin sisi astana melak tomat sisi sawah, mun kawin make agama datang rahmat jeung magfirah. Samuli na Mang Amin da artambu sumang iip minumna cangkir, lamun kawin make nafsu datang hansip mawa gegenir. Dicir di demariuk aya ranran han han ken ken. What the meaning of ranran han han ken ken? Izradna haneut kene. Aya urang pamanukan rek kandon nganyang ka imah rana nganyangna jam 12 peuting tong nyalakeun hasib lamun karek nolol geus dibletok runa ku hasib. Dabongan nganyang ka imah rana jam 12 tapi teh mah boro-boro rana budak ngora ge marurahan na mah ibu. Di Bandung mah loba ABG, di Bandung mah ABG teh anak baru gede nu sok dibabawana teh ku ABB. Aki-aki beki budak. Teh eta mah sing aki-aki ge asal beunghar mawa mobil ngelaksonan budak ngora teh payu tidit tinggal aja lang budak ngora teh nepang ke nami abdi tah loba juri ge eta mah bahkan eta mah kolot teh geus teu ketat ka anak teh baheula mah kolot teh bawel mun aya budak bebeja bapa bapa mama mama abdi bade camping kolot baheula mah bawel ka mana camping jeung sa camping mawa tenda sabariji lalaki wewe dipisah teh mun aya naon bapa menta tanggung jawab ka saha baheula tah mah aing mah tara bade camping dibere we duit EPT campingna teh lain jeung sakola ngan genepan lalaki 5 wewe hiji aing mawa tenda ngan hiji ari camping kan utari di sabang sani patengang lembang di Bandung mah cinulang ari beurang mah gali tarwel wadon tenda bade nyaranyi di curug cinulang bulan bentang rembongan hawar hawar ya tembang tembang asih tembang kadedeh duaan ngan geus peuting tiris sup ka jero tenda lalaki 5 awewe hiji laguna jadi beda lagu kentong bu protes moal. Sakbit do dari dalam siya tong protes laguna jadi kieu budak leutik bisa ngacung cicing tong protes kumanu nyanyi welin ngapung emang ngacung babaku ngacung na peting nguriling kakaraya paneang anu hanut hanut serupa ding buahan buahan ngetke kapangi
sabulan sabada camping mimiti bubudak poorolan. Oh, kunaon asup angin diperiksa teh hamil. Karek bapana molotot ari geus puguh hamil eueuh bapana anu eueuh salakina mah. Teu bisa ngajaga diri pisan sia teh. Hah. Beleku. Bodoh wae dicarekan. Rajin galak geus kajadian, leuti tatah dieu. Kalakuan saya ieu budak bingung rek ajawab meunang si A da si B ge neuneun saham. Rek ajawab meunang si B da si C ge ngairungan. Akhirna budak diringkep 8 bulan, borosot ngalihkeun orok, susah neungan ngaranjang orok, diaranan weta orok teh si Oyong da meunang gotong royong. Manawi paunar sareng besan mah teu kitu, ningal Cep Ahmad geus deket jeung Iip Afifah digeroan duanana. Ahmad, Afifah, come here. Ta'al, mene siras dela. Ka dieu. Tong diengkekeun kawin sia ditikahkeun tah ieu pernikahan teh perkara gede disebut gede lain pedah gede panggungna lain pedah loba nu hadirna lain pedah alus dekorasina lain pedah alus susuguhna disebut perkara gede sabab ieu perkara ngahalalkeun nu tadina haram tadina Afifah jeung Ahmad haram bergaul biakdin sahihin kalawan akad nikah anu sah jadi halal maka ieu perkara dipandang ibadah di sisi Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan sagala rupi nu kaluarkeun ku paunar sareng besana sing digentosan ku Allah anu berlipat ganda amin ya Allah ya Rabbal. Alah, minda ieu teh kikian teh make duit, eceu teh make duit mah jadi. Kikian teh make tiud ieu teh. Tiud duit nyieun panggung make balanongan nage dekorasi nage susuguna oge sound systemna oge pajujuna oge jelema uing mah duit. Pajujun duit. Dina nyana ge atuh paunar mere duit tong buletak beletuk teuing meni tersinggung aku. Memang ngomong teh mikir heula bijah. Aya bijah aya. Ulah sok tuturut. Ulah sok tuturut. Duit. Muning keur ngomong duit kana muning. Urang sunah mah ngomongna teh sok diheulakeun mikirna paneuri matak sok sarala. Ibu jawab sia bumun teu ngajawab nyeri huntu sia ibu jawab. Ibu meuli kasur keur naon? Keur sare jagoan, urang mariuk jaragoan bisa meuli kasur keur sare. Diteun kuring mah teu bari saeun meuli kasur keur sare teh. Di kuring mah meuli kasur teh keur beunta. Moanya meuli kasur keur sare. Aing mah. Meuli kasur mah keur beunta, bisa keur beunta. Kasurna sok dipake sare. Ibu gumbunga ayeuna bunga sadayana bunga-bunga. Nu bungah lain ibu bungkuk panganten upang bungah nama al-far'u farhul urus al-far'u farhul urus wal-wajah wajud jurus nu pang bungah nate bungah na oleng panganten nu pang nyerina nyeri huntu ngan kabungan neng jeng cep neng lamun diukur ku lopana jelama ayena ayena ge barali lamun diukur ku dekorasi dibongkar isuk ge lamun diukur ku pajujun balik pajujun ayena ge kabagjan neng jeng cep kudu diukur ku konsep rasul lamun neng jeng cep hayang bagja abadi dunia jeng akhirat kudu siapkan opat perkara lamun ian opat kapimiliku neng jeng cep baris bagja neng jeng cep dina hirup amin. Pajujun abdi ge hayang bagja pokok namun ieu nu opat ka pemilik ku urang saha wae jelemana urang baris bagja kitu dahuh rasul urang ngaji eta wae eta malah pe gancang bener cek nabi cenah kieu arbaun mil sa'adatil mar'i an takuna zaujatuhu salihatan opat perkara lamun opat eta ka pemilik ku Cep Ahmad ku Neng Afifah maka neng jeung Cep baris bagja hirup mana nu opat nu kahiji an takuna zaujatuhu salihatan bagja jama lamun ngabogaan pamajikan salihat bagja jama lamun ngabogaan salaki saleh tegasna bagja jama lamun ngabogaan pasangan hirup anu saleh ibu pala.